Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui Mitra. Upami telepat hanca anu kakantun teh dina seri anu ka 31. Tah ayeuna teh urang majeng kana seri anu ka 32. Mangga Kang Eka, Mitra sadaya, Mang Banang haturkeun wilujeng ngadangkeun. Sokah Mitra kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, upami telepat dina seri anu ka 31 deh hancana parantos dugi ka nini runcing kerung manehna melong ka laut, tapi danger ukur omak jeung budah laut anu kaciri teh nini runcing teh kapanggih aya naon-naon si baki anu biasana sombral jeung suaban harita ge budal kapanasaranana gero ngagorowok bedas. Cenah laut, jangan kumawani ngaganggu ka aing, ha aya kawani masok bijil sia. Yeuh, aing si baki teh layanan ku sia. Laras deukeut ka dinya nya Mitra, kumaha terasna? Mangga tuh ngawitan wengi ayeuna Mang bade neraskeun deui hanca anu katuna dina seri ka 31. Nyangageun wilujeng ngadangukeun. Heh, siapa gagabah baki ari nyarita teh sok sangeunahna wae. Nah, paling di laut mah aya oge. Hurang jeung geuyeup. Mitra kaum dangu, barang cacap omongan si baki, pucung hula aya anu bijil, tapi terus ngoleab rorong heapan. Sakapeung kadengeng agro menta tulung. Sorana sora awewe, lep kajero deui tapi teu lila. Mucung hula deui bari menta tulung. Kitu jeung kitu we sababaraha kali. Nutiluan caraloho kaget nenyok kajadian gitu teh. Ini runcing oge anu geus legok tapak genteng kadek. Kasima harita mah teu bisa neguh kana naon anu kajadian. Aduh, Aden, itu karunya, karunya Aden itu. Aduh, cek si baki nunjuk kanu keur kakoreaban. Kumaha atunya? Rek ditulungan we bisi anu keur ulin ka bawah cai Aden. Mitra kaum dangu teu kaburu mikir panjang. Belesat si baki teh lompat ka basisir. Gujubar kana cai laut terus ngojai ka tengah nangtang omak anu teu daek eureun. Si baki terus nyemprung ka tengah laut mudag awewe anu kokoreaban teh. Barang geus deukeut si baki culang cileung terus ngurilit neangan awewe anu tadi waleh teu kapanggih jeung jempe deui teu kadenge anu menta dulung. Setan laut deh nasya anu tadi teh asya tuh wararuguh deung yeuh. Si baki kukulutus karek ge cacap omonganana geup kana sukuna aya anu nyekel. Si baki teu kaburu ngejat, malah marek ngagroge teu kaburu seot aya anu ngagusur ka jero cai. Si baki bebelek-bekan teu bisa hojah terus muih di jero cai asa aya anu ngagugusur. Kocapkeun nurkala jeung niruncing. Reuwas nanya si baki ngalelep teh duanana bengong bakat ku kaget. Lila-lila nini runcing sadar. Nurkala, jaya itu si baki aya anu nyandok, jaya itu. Kagabah tu dakang baki mah, kumari geus kieu nini yeuh. Culungan kumane, kewa turun. Mikir dua kali belesat, nurkala lompat ka tengah laut. Geus tepi kanu jero ngojai satarikna.
Muru ka tengah, niatna rek nulungan si Baki. Tapi si Baki teu kapanggih. Kalapucung heula aya nu bijil ti jero laut. Budak hideung kira-kira umur 5 taun. Bukna jabrig beuteungna buncil ditaranyang. Teu aya lamak anu nyampai ciciri hilan seuri. Nemongkeun huntu anu bodas tur bersih. Karena mang kekojayan di laut hayang dicekek. Ceketa budak teh aneh. Bisa nangtung dina cai laut matana seukeut buburilakan bikasieuneun. Ari buukna ngelebet katebak angin. Nur kala buncelik bakat kureuwas. Nyanggana aya setan ti dasar laut. Ngahaja bijil rek newak maneh. Menang sajongjongan mah nur kala deh colohok teu daekeun ngomong. Ngan dina hatena geus boga sangkaan. Boa-boa anu metot si Baki ge ieu. Tapi samemeh nur kala ngomong teu kanyahoan. Seot eta budak hideung deh nyamer. Cale diuk dina mun-munan Nurkala, awas diuk dina tunggul nyapuguh Nurkala teh reuwas aduh setan jerig sia barang rek ditewak eta budak ngaceleng piur ka laut terus ngalalep teu muncul deui tapi bikin Nurkala mah kalah ka beukisieun bisi dibetot ti dasar cai aduh setan deh naon anu tadi teh lauk atawa anak jin beu cilaka. Nah bet aya makhluk aneh ye. Ceuk gerentesna Nurkala bari terus duakliu. Keur kitu pucunghul si Baki muncul. Kokoleaban beungeutna sepa geus teu bisaeun ngojay. Nurkala ngagebeg kaget gancang ngojay ngudag ka si Baki. Gep dicekel leungeuna terus digusur dibawa ka sisi laut tapi memeh tepi pucunghul budak hideung teh bijil deui nangtung hareupeun Nurkala tina buukna anu jabrig nyurucud cai laut. Ka mana mang maning urang ulin jeung uing bisi hayang diralepkeun ka laut. Ningkah sia ningkah sia setan rek naon sia ngaganggu ka aing. Ningkah sia. Mamang setan mahnya. Sia, ehed deh sia, ajar banal jurik deh. Mitra budak ke laut teh kalah kaseuri, lep teuleum tapi telila geus muncunghul deui. Beuteungna asa beuki buncir, semu herang, pipina kemu barang geus muncul deui sebrot ngaburakeun cai laut kana beungeut Nurkala eta cai teh loba jeung tarik tapi kaseah matakeung aduh Nurkala reuwas leuteuleum bari ngagusur si Baki budak hideung teh kalah atuhun manehna lumpat ngurilingan Nurkala anehna teh cai laut nuturkeun muih atulila-lila jadi puseuran anu muih matakeung. Nurkala kapuihkeun tepi ka roroesan teu bisa hojah. Ya kuriling banting euy, kuriling banting euy. Eta budak laut teh kalah cecengiran bari nangtung dina cai bangun anu resepeun aker. Nenyo Nurkala jeung si Baki paciweuh teh. Nurkala beuki ripuh. Najan geus lila dilatih di laut oge tetep soak dibere kitu mah. Panona tapi kaburial buncelik sababaraha kali neureuy cai laut. Nya dina kaayaan kitu, Nini Runcing ngajenghok kaget lantaran kakara harita mangih budak anu bisa ulin di laut. Disebut siluman da sidik manusa. Disebut manusa da kalakuanana mah hiwal. Jaba bijil nage di laut deih. Setan laut teh. Nah makhluknya haon ye teh. Kabina-bina teing awas ya. Ditewaku aing mas ya. Kitu cek garantesna Nini Runcing. Bari terus singkil rek ngayonan budak laut. Gajeng luncat kana cai laut.
Seot kabawa ombak tapi nini runcing ge boga pangarti. Manehna bisa ngajaga diri teu ngalalep ka jero tapi ngan ukur kakeum semecanggeng. Kawas anu lumpat tumpak kuda we. Baranggok kana puseuran cai anu muih deak. Gok tepung jeung budak hideung anu keur cecengiran. Haok nini runcing teh nyarekan. Heh, anak setan, kunaon sia teh ngadon nyiksa anak aing ka jeusia. Ka jeusia ka head. Urang ijen jeung aing sia ka head. Heh, eta aya monyet ka dieu. Rek monyet. Bejuel sia ka aing nyebut monyet. Dasar kunyuk sia. Oh, kunyuknya. Sugan uing monyet. Beki mantangul wae setan ye. Rasakeun sia. Midra. Nini runcing mapatkeun aji pancasakti anu geus sampurna. Dua leungeun diacungkeun ka langit bari mapatkeun ajian. Geus kitu leungeunna didorongkeun ka palebah budak teh. Barasat aya cahaya beureum sumuhurung. Rek nyamer ka budak, tapi samemeh tepi lep budak teh dileum ka jero laut. Atuh nini runcing teh kalah colohok bengong. Samemeh bisa bagerak deui. Cedud sukuna aya anu metot ka jero cai. Rong heap lep nini runcing ngalelep ka jero laut. Suku jeung leungeun nepi ka roroesan. Budak laut resepeun ngaheureuyan anu tiluan. Nini runcing oge digugusur di jero cai. Atuh nini runcing maninga geter hatena. Kakara ayeuna ngalesakeun. Hatena terus sising lar, mapatkin panying lar setan siluman. Tapi budak teh banel tebenang dikitu-dikil. Kalah beki resepin, ngagusur nini runcing. Kan aya untung na, puseuran cai anu tadi mui, ngadadak leungit. Nurkala anu keur kokoreaban, menang deui tanaga. Bisa muncung hula kana beungeut cai bari ngagusur si Baki. Aduh alah, setan denah jurig naon nu ngaganggu ka dewek. Hayu Baki, urang lompat ka darat euy. Cek Nurkala bari terus ngojay muru ka basisir. Teu kungsi dilage geus tepi, Nurkala manggul si Baki anu masih keneh ngalempreh teu bisa hojah ngan sidik aya keneh nyawaan moal tepi ka lolos. Mang Baki, Eling Kang, Kang, Eling Kang, sing Eling Kang, ya Kang, sing Eling. Cek Nurkala bari nepakan dada si Baki. Tapi da karasa keneh aya keteg da jantung terus diurutan sukuna. Dipapai tepi kana dada na punukna jeung leungeun disasar urat mati kena. Sangkan jalan getihna lancar deui. Nya akhirna lilir si Baki teh benda. Bari luak liuk. Kang Baki, sing Eling atuh Kang. Ah, moanya rek eleh kunu kitu patut. Eling Kang. Mana si Udin, mana si Ijan, mana Kaler, mana Kidul, mana Luhur, mana Hanap, nyiluh seutik. Eh, karang alih Nurkang. Sing Eling, iya kuring Nurkala iya. Nya, Nurkala, kemana si Nurkalanya? Eh, kalah kabuk itu jejeg ya. Nurkala gogodeg manehna keuheul ngadenge kitu teh. Tapi kaburu sadar yen si Baki teh can jajag leumutanana masih keneh selang-seling. Antara sadar jeung henteu, Nurkala mencet antarang si Baki bari diparancahan sabisa-bisa. Lila-lila teu burung jajag ingetanana si Baki teh kuniang hudang lalaunan. Eling Akang teh. Hi, Akang mah jadi ge Eling Den. Aduh, ngapa? Geus sia ngamukat tadi teh. Ah, ka mana budak hideung teh nya? Mun aya di dago huluna, tumandeung. Si Baki melong ka laut hayang tepung deui jeung budak hideung nu aya di laut teh. Lah sompral Kang, eta makhluk teh gagah jeung sakti, hirupna kawas lauk, bisa hirup dina jero cai, lingas deui alabatan setan gunul. Galak deh, tapi kemana nini guru ya? Tadi teh kareret sakilat nini teh lompat ke laut.
nulungan urang tapi teuing ka mana ayeuna. Midra, duanana melong ka laut nitenan omak neangan guruna. Angin laut ngaguruh omakna teu eureun-eureun beuki beurang teh kalaka beuki mota. Sorana seah awor jeung sora nu ting jelegur. Budahna bodas ting porelak katojo ku panon poe. Manuk laut ting kalayang bisa rada jeung baturna. Ari nini runcing. Harita teh masih keneh digugusur ku budak hideung. Ucungul kaluhur sakeudeung nini runcing ngarong heap lep ngalalep deui. Nini runcing ngerahkeun tanaga inti. Hayang leupas tina genggaman musuh. Tapi teu aya gunana. Dina cai mah awakna hampang kawas kapas. Digusur teh babarina keur. Aduh, ieu jurig teh mana jahat-jahat teuing. Rek naon sia make ngagugusur aing. Awas sia sakeun. Cek nini runcing terus babacaan. Ngabijilkeun hawa panas. Dikamalirkeun kana sukuna supaya karasaeun ka budak hideung. Barang geus tepi kana kakuatan anu sampurna. Ngoceak budak laut teh ngoceak leungeuna kekerepengan. Nini runcing dilesotkeun atuh belesat. Nini runcing kaluhur muru beungeut cai geus tepi terus lumpat ka darat. Tapi barang rek hanyat kana kikisik. Kasambak teh aya anu ngajendul dina karang. Budak hideung geus aya di dinya nangkeup tuur bari melong ka nini runcing. Setan hideung geuning sia teh geus aya di dieu kurang ajar. Cek nini runcing bari ngahegak. Pakaian goyobot basih buukna cerowing beki lempes ka basehan teh. Kunaon bengong nini peot. Yeuh wing geus aya di dieu. Kagetnya maneh. Ruasnya nini. Sare anyak setan. Teu gableg gaera jurig atah sia. Uing malin jurig lain. Ari mung disebut jurigna hayang disebut naon sia teh? Keuyeup sia. Uing malin keuyeup, da keuyeup mah matana dihareup, ari leumbangna ka gigir. Beungeut nya hareup ati mungkir. Nini runcing terung. Ngarasa heran ngadenge omongan eta budak. Memangna teu jiga-jiga omongan setan. Babasaan sarua jeung basa manusia biasa. Sabot kitu, Nurkala jeung si Baki nyalampeurkeun ka guruna rajeg tukangeun. Bari malong ka budak hideung nu keur ditanya ku nini runcing. Hei kunaon kalah bengong. Nini peot sia. Eta budak ngomong deui. Teu bogaeun tata sopan santun. Tapi na teu aya kasieun deui. Kisilah. Andika teh budak adawa kolot. Manusia adawa siluman. Hampura mun kami ngaganggu kana katengtereman Andika. Sabab kaula jeung murid kaula teh aya niat ngagandengan datang ka dieu teh sakadar ngalatih diri ngawarah jiwa hayang boga kagagahan kaula teh. Itu cek nini runcing ngomongna leuleuy ayeuna mah. Sabab manehna geus ngarasakeun yen eta budak teh lain makhluk samanea teu bisa dianggap enteng. Bobo lain manusia ieu mah siluman meureun. Cicing senior kaya. Nini hari nu ditanyana mitra cengkat palaunan. Anona rara terere terus tangah bari kerung budak teh teu malire kana pertanyaan ti nini runcing. Kalah-kalah cat mancat kana batu karang anu langtawing. Tetarekelan daya kapaur pinter alabatan monyet. Clek diuk dina luhur batu karang nu pangjanggung. Diuk nangkeup tuur nyang hareup ka laut. Nini runcing colohok Nurkala jeung si Baki ngaharuleng. Heran nenyo makhluk nu hirup di basisir laut rupana jiga budak tapi pangabisana jiga ngaleuwihan kolot. Diukur tina kaparigelanana. Dikumahakeun ta makhluk teh nini. Cicing sanyeut kaya manya udah pepiloan. Kami boga pirasat teh jieu makhluk teh bisa dimanfaatkeun ku urang. Kami teh butuh ku pangabisana. Bujuh ku kehebatan ilmu nya pikeun ngahonta cicah-cicah urang. Cita-cita meureun nih. Heeh.
cita-cita urang. Ih, tapi saya diajak ngomong dan ini tuh kalau kan jadi gelurun batu karang tuh ini. Sahan ya, sanggup nyampe deken. Siuna bisa ngegel dan kukuring ini. Ya, jika sampirkan tapi kajak udah gagak bah bisa ragrag. Kehelan ini mau ngis tepung kumahakin. Udah digebah, kalau sing lelui ajak turun kaje. Oh, gitu, nyahug itu nini. Medra hari takene nur kalah tengah rayap kana batu karang. Tadi nama harik nurutan budak hidung tea. Da bangun anu babari. Suku nete lengan muntang menejikan anu hampang. Jeng bangun anu gampang. Tapi tetela nur kalah mah teu bisaeun kitu. Anger we kudu hati-hati. Suku nak kalah nyorot jodur asa lilis. Lila nak rek tapi kabudak hidung teh. Tapi bubuhan gis asak wara. Najan batu karang nang tawing oge. Akhir nama tapi kadekit budak teha. Rek naon maneh kadieu jelema. Pipileun wae ka uing. Hiling ah. Uing mah yang sorangan hiling hiling. Hiling bisi geubis ya. Jelema hiling. Tong sok hayang pipileun ka uing. Kehela jalu. Akang mah moal rek ngaganggu tapi rek ajak nyarita. Akang minta idin, ayang nanya ke Ujang. Ujang, naon Ujang teh? Ujang teh basa anu merenah ke budak lalaki pantar Ujang. Naon hidep teh? Hidep teh, nur kala ngahuleng manehna teu bisa ngajentrekeun leuwih tanes. Ngan ngarti keur manehna wungkul. Oh, hidep teh ngahulengnya? Lain-lain, lain ngahuleng hidep mah. Naon atuh? Hidep teh basa Sunda. Digunakeun keur ke keur naonnya. Oh ya, keur ngabasakeun ka budak pantar hidep cek kasarna mah maneh cia atawa anyeun nyaka hidep. Nur kala nunjuk ka eta budak. Panon rada kuram kirim lumasa teu bisa nerangkeun anu sabenerna. Ari maneh urang mana? Akang mah urang Sunda, Sunda asli di Jawa Kulon. Urang Sunda asli, ngomong bahasa Sunda asli tapi ditanya ke kerecuman, teu ngartinya. Sarua jeung uing, da uing oge teu ngarti deui. Nur kala erain. Beungeutna sumubeureun tapi nyeh siri-siri koneng. Da hadena mah rumasa salah. Karena bahasa Sunda teu apal seluk belukna. Lah kitu jang. Akang rumasa bodoh tapi akang hampura. Najan bodoh hayang ngobrol jeung Ujang. Pan aya keur ngobrol ya oge. Akang mah sieun ragrag mamun ngobrolna di handap. Ambung, yang di dieu resep balaja omak. Ari Ujang teh anak saha? Anak emak. Ari bapa saha? Salaki emak. Ari emak saha ngaranna? Pamajikan bapa. Atuh juga pantun. Pantunna panonton tuh. Hayang sare, hayang hees. Ari hees teh hese esod. Hese esod teh hayang diuk wae. Ari hayang diuk wae teh mung incah. Ari mung incah teh hayang cicing di dieu. Ari cicing teh ngajentul, ngajengjen jiga kuntul. Diuk di dieu. Midra, nur kala kerung. Terus ngisap tarang bangun bingung kudu kumaha ngolona. Sangkan budak hideung daekeun turun. Tapi geusar Dalila pok ngomong deui. Jang, ulang ngajentul di dia jang. Da akang mah paura gerak hayu urang dihanap lah. Dinu lega bisi Ujang hayang menyan, hayang bako atawa rokok ku akang rek dibere. Bako? Nya, bisi hayang udud di akang aya keneh bako alus. Amu ngeri bako teh bakal kotor, mun diseuseup dikenyot saban poe matak nyanu, ari nyanu teh nyaho tapi duka. Nyaho eta bako teh bakal kotor, kotor kana beuteung, kana dada, kana awak, tapi duka alias teu nyaho. Teu ngarti? Nyaho tapi teu nyaho. Boloho ngaranna, geus nyaho kana barang picalakaeun tapi masih keneh di hakanan. Nu kitu mah ulah diturutan. Jangar teh jangan ngarti, ngarti teh ngarah tingtrim. Cing saha jelema anu ngarti bakal tingtrim hirupna tapi loba anu ngarti teu ngartos. Loba anu ngartos kajeblos sabab ngarti kana artos. Artos molopos totos teu bijaksana dan nu bijaksana mah omak. Midra, eta budak melong ka laut nyawang omak anu silih udag. Sorana seah ngaguruh sakabeung aya sora ding jelegur. Nur kalah heran bekitu ngarti kana omongan eta budak anu teu puguh jujutanana. Akang mah beki bingung jang. Ujang teh ngomongkeun naon itu nah bet kamana wae. Nah nu bijaksana teh bet omak. Nah teu jelema atuh. Nu bijaksana mah omak sabab omakna ngarti. Omak mah tas diadu ngajelegur, geus diadu ngahiji deui. Balik bareng, init bareng tara aya anu pahir-hiri, nu di luhur jeung nu di handap sarua kitu. Tara pahir-hiri, tara sirik ku milik batur. Nu di luhur anger di luhur, nu di handap anger di handap. Ari jelema mah marjel bijil ti mah, jul-jul henteu sarua. Ngarti. Tadi teuing uing mah teu mitah ngarti. Jang, itu nini hayang tepung jeung hideup.
Hayu urang durun, urang awadue jeung Nini. Resep gira loba dongengna. Dongeng. Dong teh lodong, ngeng teh sora, lodong kosong, sok ngalenturung alus sora, cirina kosong, eueuh eusian. Ih, guru Akang mah gagah, hebat, pinter, jeung bijaksana. Ngepeot kitu gagah, gagah mah gahel, gahel teh helok, helok teh heran. Moanya nu begang jeung peot gagah, percaya wing mah. Dan nu gagah mah nu luhur, nu agung, nu kawasa. Naon kawasa teh jang? Kawawa teu asa-asa, wasa dewasa perkasa. Midra, nur kala gagaro kana sirah kalah bekilir ngadengekeun omongan budak hideung teh. Nu akhirna taak teu hayang ngomong deui jeung budak anu mahiwal. Red kan ini runcing. Nini, puluh kuring liur ni. Tiangnya nyoka hanya baju. Bisi liur bisa jok. Sak hayu baju yang kejeng deh. Ayo ajak turun. Eh, Nini mah. Bingung ke kuring nah hese diajak ngomong lah. Ya benang diajak ngomong matahyong. Suntrung ke sinaran gerang. Nur kala teu ngomong deui. Manehna asa boga ilham. Ngadenge omongan guru nak itu teh jadi nekad. Da memang maneh nage amekin pisan ka eta budak teh. Nyeh seuri mendingan niat jahatna. Hah, kunaon deui make seuri sia teh jelema? Teu kunaon-naon jang. Akang mah resep yeuh ngobrol jeung hidep teh. Budak keneh tapi pinter. Capetang bisa nyarita. Cek Nur kala bari ngadeukeutan ka tukangin budak. Nyarita teh nyarek riwan kudu nyata. Mun dina hate kitu nya nu diomongkeun ge kudu kitu. Ucap tekad jeung lampah teh kudu sarua. Kade ulah pasalia ari ngomong nyebut resep tapi hate niatna jahat. Wayo, cageur. Geubeng. Nur kala ngarenya geureuwas. Manehna rumasa boga tekad goreng sabada ngadeukeutan ka tukangeun budak hideung teh lain resep ngadengekeun omonganana. Tapi apan rek najong sangkan eta budak krag-krag. Atau jadi ngarah neg dewani maju sabab asa kasimiran tekadna kabaca ku budak hideung. Haruna geraneg hirup kudu boga gadag ulah beunang dibobodo batur hayang ngarag-rag mah maneh we teu heula. Cacap ngomong gitu leungeun budak temeningan sakilat ngarawel beuteung Nur kala karawak. Hiu, belawar. Awak Nur kala anu sakitu janggung badagna teh dibalangkeun ka laut. Koceak atuh Nur kala teh ngoceak. Awakna ngalayang, leungina japlang teh tenyoan ngadadak ranyai kararoneng. Nini runcing jeung si Baki ngajenghok kaget reuwaseun pisan nyaksian Nur kala rag-rag teh. Kujubar kana cai laut lap karalet seot ka bawa palid ku omak. Nur kala gugulipakan leungeun roresan neangan pamundangan tapi berkah kapangpengkeun deui kana kikisi. Nur kala ngalembreh teu bisa udang. Ih, udak teh gelo ka kolot ngalundang. Aduh kumaha nini? Junjungan manyeh tudungan. Keun budak mah ku kami rek disanghareupan. Nya asana teh make kuju eleh ku budak lemut. Nini runcing ngageter hatena. Amek ka budak hideung. Harita keneh si Baki lumpat muru ka Nur kala. Tegeyeng dipangku dibawa ka darat. Jauh tina cai laut. Sok digolerkeun dina keusik. Ari nini runcing narekel kana karang. Rek nyampeurkeun ka budak hideung tea. Tekung sidila ge geus tepung jeung budak hideung gek diuk gigireunana hate nu amek jeung ijid diteken nyeh seuri paroman mani marah mai. Thank you.
kumata kayung yun. Aya budak manyu pinter. Nini mah resep ke budak anyu calakan deh. Saha ngadan hidup teh anyaking. Nini runcing ngomong nalili. Susuganan eta budak teh benang diolo. Anu maksudna rek dibawa. Hahaha, rek naon ini nini kolot. Eta pipi meni kemong jeng peot buuk bodas meni camut-mut. Bodas kawas kapas. Tapi naha ari hate bane petideung kawas areng euy. Nini runcing ngagebeg kaget. Era ngadenge omongan budak hideung teh. Sabab rumasa boga niat jahat. Tapi terus ngarahuh. Ngomong leuleuy rumasa salah. Hampura kasep nyinyi teh rumasa goreng hate kahidup teh amek bongan ngaragragin ka murid nyinyi. Tapi heuh keun wae dangis. Ayeuna mah hampura we nyinyi teh. Hampura nya kasepnya. Naon maneh ka dieu nini? Hayang nyaho ngaran Ujang. Cik atuh bejakeunna saha Ujang teh nyaana? Manusia atawa siluman? Boga ngaran atawa henteu? Ti mana asal? Nya bet ulin di sisi laut. Nini runcing mani marekpek ngahujanan ku pertanyaan. Panona melaung ka eta budak bari jeung waspada da bisi dibongohan. Hah, uing mah teu boga ngaran nini. Uing teh manusia biasa sarua jeung nini. Tapi uing mah teh nyaho teuing ti mana asalna. Ti mimiti inget ge uing mah aya di laut. Eulah geuning aneh. Nah saha inung bapa Ujang teh? Ah teuing teu nyaho. Nini runcing ungut-ungutan. Manehna ngarasa bunga ayeuna mah sabab budak hideung teh bisa diajak nyarita. Ujug-ujug breh manggih Ilham. Ujang, jeung tibacan ulin sorangan. Muning emuning, mening milu jeung nininya. Ujang kalemur, ujang ngalalana jeung nini. Resep geura di lamur mah loba batur. Daek henteu Ujang. Tuh, jeung Mang Nyulekala, jeung Mang Baki tuh. Geura hayu, ujang di lamur urina. Bari nunjukkan Nyulekala nugis hudang deui. Di pencetan punukna ku si Baki. Ari ini boga ngaran. Ya boga ngaran ini mah geus kasohor. Kakocap di mana-mana. Ai ngaran nini teh aya di mana-mana. Ngaran nini nu kacalah nini runcing. Oh, mani runcingnya heh boga aki. Teu geus lila paeh si aki mah. Puas teuing. Ih, ulah kitu Ujang mamali yeuh. Ah. Kuma uing weh, nah make nyarek segala uing malain incu nini iya. Mitra, nini runcing balaham belehem tapi hate beki kumejot hayang mawa eta budak. Sugan weh, aya guna nakabita ku pengabisan anu hebat. Nan hanya kal eta budak teh can kanyahuan ngarana. Heh, kunaon ngaulang weh nini, hayang diteke. Ih, Ujang mah, sakit lah. Lain-lain hayang diteke nini, teh bingung hayang ngomong ka Ujang tapi sieun salah. Kumaha daek dibawa ku nini teh mun daek ku nini rek dibere ngaran. Budak hideung curing hak. Ting kumaha manehna bet kabita ku ngaran teh. Sabab manehna can dibere ngaran jeung asa teu perlu we deui. Sabab biasana tara aya batur unggal poe ge ulin sorangan paling-paling ukur silih udag jeung lauk. Saha ngaran uing teh nini? Naon gunana ngaran? Ih, gede gunanya arah teh Ujang. Malah teu pahili jeung batur jeung arah babari lamun nyalukan. Sabab mun nyalukan hidep ku kecap jelema teh loba. Kang tu bakal bingung sarerea. Ari dibere ngaran mah babari. Cah kitu jalu. Mani beki kana ngomong teh ngaran uing saha? Babari dah hidup mah budak kene nu hirupna di laut. Kumaha mun ku nini dingaranan si anak laut? Daek henteu. Heuy deuh. Tu eta mah lain ngaran. Uing mah memang budak nu cicing di laut tapi keketang rek teuleum heula nya. Mitra, cacap ngomong gitu gajleng kalayang awakna luncat ka laut mani nyuruwuh kawas manuk laut rek nyamer hurang. Nini runcing tepi ka colohok bengong kaget ku pangabisa eta budak. Kujubar budak teragrag ka laut telap ka jero. Cai laut ngaburial terus seah numrag garang. Budahna bodas pating gurilap. Nini runcing beki kataji hayang guragiru mi banda eta budak. Sanges budak hideung teuleum, nini runcing turun tina batu karang.
nyamperkeun ka Nurkala jeung si Baki anu keur dariuk dina kikisi. Iluan ngariung nungguan budak hideung anu keur teuleum. Mae teh nini, rek hasil atawa moal jeung deui, kuring marada cangcaya yeuh. Namoal mata kriweuh mamawa budak itu. Nurkala hariwangeun bisi matak nambahan kariweuh. Uyah saempang Nurkala. Kami boga asihan keur ngilut hajeja budak. Sangka nyulut jeung anyut ka kami. Cing tenang. Malah maku jubunga sabab ieu teh kabagjaan anu luar biasa urang teh bakal boga balad anu hebat. Anu bisa digunakeun pikeun ngayonan si Eloy. Hebat lah mun dibawa ka lemur. Batur teh moal burung bengong atuh. Urang pamerkeun ini. Urang jieun tongtonan digedeg. Sina mah layar ngarah urang boga duit. Cek si Baki bari nyerenge. Hish. Cemenyang. Ya budak teh lain budak sabanya aja. Hihihi. Tujuh manea nya nini. Ulah tujuh. 1000 manea we ngalah loba. Ngan kuring mah cangcaya kene. Nah harek bijil deui eta Bang Keluk teh. Nurkala melong ka tengah laut. Angin rekalah ngaguruh. Omak beki motah pating jungkiring nu diadu ting jeregur. Seah ngaguruh mata keung. Heuleut sawatara waktu. Bucunghul aya budak leutik bijil dina jero cai. Teu sieuneun ku omak teu keung ku ngaguruhna sora banjir laut. Nu mata keung. Kalah nyerengeh bari melong ka darat. Leungeun katuhu diacungkeun ka denge seuri ciciriheulan. Sakapeung kasilep ku sora omak. Tuh nini, budak hideung daya deui. Ih, mataku engkalah kuarna teh kawas anak hiduman. Saha eta teh ngaranna nini? Heuh, geuning nyaan bie deui. Untung urang teh sabab bakal boga balad. Nini runcing melong ka budak paromana marah mae. Nini mah saha ngaranna? Ulah ngaranna si anak laut. Bongan cicingna di laut. Harna make dingaranan ku urang. Acan bogaeun ngaran kitu. Nurkala kerung panona melong ka tengah laut. Nyumatak ieu. Teu bogaeun ngaran eta budak teh nya kunyini dingaranan anak laut. Hihi, nya pas pisan inilah. Kuring oge panuju lah. Hihi, anak laut. Hihi, kade pahili jeung lauk. Cek si Baki. Milu nimrung. Hih. Rek teu panuju kumaha. Daheuh kitu. Midra, sabot ngaromong kitu. Teu kanyahoan si anak laut mah geus aya di basisir. Nyoloyong ka bawa omak ciciriheulan kawas nembungaheunakeur. Sifat budakna kaciri pisan resep ulin dina cai. Hei Nini Teot, mauing di arantar poe ha? Tanya tuh, oi. Heh, Teot, Teot. Lah Nini, budak teman tanguna moal matak pusing ka urang na ieu kawas-kawas rek nyapekeun. Ah moal, keun wae kumaha Nini we ngasuhna mah. Ya kajeun atuh. Si anak laut leumpang ngadeukeutan katara beuteungna rada buncireung. Kulitna hideung semu herang. Tapi rupa beungeutna mah kasep. Panona curileuk turu sikit gerakan anak kesit rancingeus. Regeureun hareupeun ngariung diluan. Nih, uing rek milu. Uing hayang nyaho lemur manusa. Na kumari lemur manusa naha loba cai kawas di laut atawa henteu? Yuk ah. Nyaan ujang cerek milu ka Nini. Nah, make teu nyaan. Uing mah tara ngabohong. Teu bisa. Mana sina Nini ngomong gitu dina pikiran mah beda deui. Yuk ah. Uing geus hayang nyaho darat. Nah diidinan ku indung hidep. Ih, indung uing mah teuing di mana? Teu nyaho-nyaho acan. Hayu ah. Ulah ngomong we. Nyah hayu atuh. Katapi kadenya. Supaya salamet jeung aman di jalana. Ujang kudu nurut kana papatah Nini. Sabab di darat mah yeuh beda jeung di laut. Loba pibahyaeun. Midra kaum dangu si anak laut teu ngomong ukur nyerengeh bangun geus bisa maca. Kana eusi hate Nini runcing. Manehna teh anak jelema. Nu diasuh ku Siluman.
nu awas permana tinggal, bisa maca hate jelema. Anak laut, ade mane ulahnya luntangnya, hayang milukan ini mah, kakang kudu ngaku dulur, tak iya teh lanceuk hidep. Eta sarua deui. Bari nunjuk kasih baki manehna hayang diaku dulur ku si anak laut. Ah, kumaha uing we. Hayu urang maju nini. Mani keukeuh budak teh hayang geura ini ti eta tempat. Hayu, sujang. Nyanyi oge geus hayang geura balik. Hayang kumpul ngariung jeung kulawarga. Tapi kajenya kajen pisan kudu nurut ka nini. Alah, tong loba ngomong wae. Nyahayu aja urang leumpang. Eh, da uing mah hayang diganong. Medra, nur kala jeung si Baki silih reret. Hatena mah rada pusing dasanya nama mung dijajah ku budak leutik. Tapi kulantaran butuh ku pangabisan, ha? Kapaksa si Baki daek. Cok, akang urang ganong lah. Mari donggo lalaunan. Tekanya hoan jol. Cale, weh, si anak laut teh nangklok kana tongong si Baki bari cecengiran. Terus eunek-eunekan dina ganongan. Aduh, ulah eunek-eunekan atuh. Itu, hese ngalenggah ye. Nam lempang atuh, has, ya, cok, nam lempang. Kawas tumpah kuda wae ujang malah. Cek nur kala, seri. Tapi jika kapaksa seri maur, teka rasa manis. Ulah loba sempal kapi guyon. Hayu yang lumpang. Beral nini runcing deh miang. Dituturkin ku si Baki anu ngaganong anak laut. Dituturkin deh ku nur kala anu ngagedik bangun rusuh. Hatena bunga sabab salianti menang pangarti jeng pangabisa anu rohaka teh menang balad anu hebat deh. Manehna geus ujub yen bakal jadi jago moal aya nu bisa ngelehkeun sabab salianti manehna geus kuat teh si anak laut ge lain bantrak-bantrakeun deh. Panon poe geus ngulon harita teh. Mega hideung ngayang mindingan langit, sora omak kadenge ngaguru. Sakapeung seah matakeung. Tapi nini runcing jeung muridna terus maju nyorang kebon eurih nu paselang jeung rungkun kaso. Tangka kalapa patinggarupay kawas nu mileuleuyan keun. Nya akhirna bus kaleuweung geledegan. Ayeuna mah sora omak teu kadenge kaganti ku sora manuk jeung monyet. Anu patemalan jeung baturna. Hawa laut geus teu karasa ayeuna kariti isna ku hawa leuweung. Eh, kita aya di mana? Naha lukut teh jarangkung? Cek si anak laut bari tangah. Terus murilit. Nitenan tatangkalan anu jarangkung badag. Hehehe, laut lukut ujang. Ye mah tangkal kai. Leuweung ngaranna ieu teh. Oh, leuweungnya di jero laut manuk ieu teh lukut. Uing masuk ngadaharan pucuk nangeunah sia. Kekeke, adi di dieu uing kudu ngadahar naon mun lapar. Ulah sarempang di darat mah leuwih loba dahareun teh. Keun kekunyini. Rek di papacahan sang kanjak jag kudunya jahat. Cager, wara Mitra, hanya agal kabujeng nengnong. Dugi kadi lah dinten ayeuna habunten samudaya kelepatan. Hatur nuhun karena perhatosanana. Nawakup tinaka lepatanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.